Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah. Salli wa usallimu ala Rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ayyuhal hadirun, ittaqullah haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Faqad qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuryahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Wa qala aydan wala tarda 'ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Al ayah. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam inna rajaba shahrullah wa sa'bana shahri wa ramadana shahru ummati. Wa qala aydan awwalu ma yuhasabu bihil 'abdu yawmal qiyamati as-salatu. Sadaqallahu al-'azim. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, amin. Wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan wa hasil maqasidana. Subhanaka la ilma lana illa ma'allamtana innaka antal alimul hakim. Puji sarang syukur ka Allah nu maha suci tur nu maha ghafur nu parantos masian bermacam-macam kenikmatan kepada kita. Di antaranya nikmat sehat wal'a, nikmat panjang umur, dan ya tertahingga nikmat iman serta nikmat Islam. Hamparan rahmat siraman salam semoga terlimpah curah kehariban baginda tercinta junjungan kita yang mulia yang sedang kita peringati Isra Mi'rajnya, yaitu baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarganya, para sahabat-sahabatnya, para bojok-bojoknya. Bo, ibu, ka kuping teu. Naon cenah para bojok-bojok? Kenapa abdi nyebat para bojok-bojoknya Rasul? Sabab Rasul teh istrinya leuwih tihi. Ka kuping teu, Bu. Eta sok pura-pura torek ibu mah. Sakali deui. Kunaon abdi nyebut bojo-bojonya Rasulullah? Sabab Kangjeng Rasul teh istrina teh leuwih tihi. Ka kuping ibu. Jadi abdi bari naros ka ibu-ibu, tolong jawabnya. Lamun salaki ibu namahan deui bojo, menurut ibu-ibu bener apa salah? Kesingkopan nggak jawab. Benar. Sekali deh, berarti tekan deng eta. Ayo, to torek kantong pura-pura torek, saya bolot seumur umur.
Kenapa saya bilang bojo-bojonya Rasulullah? Sabab Kangjeng Rasul teh istrina leuwih ti hiji. Saya mau nanya sama ibu-ibu, tolong jawab. Nu tengah jawab jadi huntu sia. Lamun salaki ibu namahan ribojo rek dua rek tilu, berarti eta ngikuti Rasulullah, bu, sunah Rasul. Cek ibu-ibu bener apa salah? Atau ima liur ya. Salah pak. Bapak-bapak tolong jawab. Jawab pak, jawab. Cek bapak-bapak, Rasul tepan bojona leuwih ti hiji pak. Lamun urang namahan deui dua rek tilu, cek bapak-bapak bener apa salah? Bener. Aku bener. Atuh ieu pendapat bapak-bapak, pendapat ibu-ibu nu benar. Geus tong diteruskeun ya, ibu-ibu mah melekbek beuteungna ieu. Geus handak bae asa ngadongeng eta ge. Mudah-mudahan rahmat salam ka para pencinta-pencintanya Rasulullah, terutama urang sadaya, mudah-mudahan singkengi sapatna di yaumil kiamah. Pengatur waktu, pembina acara yang sangat saya hormati, mudah-mudahan Allah tambah-tambah kemuliaannya, amin. Aparatur pemerintahan dari Bapak Camatnya, Bapak Kapolseknya, Bapak Lurahnya, para pejabat kita doakan. Sing sarehat jasmani rohanina. Dina ngaheuyeuk dayeuh ngolah nagarana, mudah-mudahan aya dina karyoban Allah Subhanahu wa Ta'ala. Segenap panitia penyelenggara Maulid Isra Mi'raj Rasulullah, Masjid Jami naon ieu teh? Masjid Jami Al-Mukhlisin, DKM beserta jamaahnya nu parantos korbankeun harta, tenaga, pikiranana, mudah-mudahan sing dibalas ku Allah dengan setimpal amal pengorbanan urang sadaya. Taziman wa takriman ka para kiai, para ajengan, para tokoh agama, mobil khusus para kiai setempat yang mohon maaf teu tiasa disebat hiji-hijina, tapi tingirangan rasa hormat sareng tajim abdi ka para jengan setempat nu sangat kusim abdi dipehormat. Mudah-mudahan urang doakeun ye, Bu, kiai teh geus langka, betul teu, Bu? Nu kolot tos dimaraotan ku Allah, bener teu? Nu tasrepuh mah tos maraot. Aya nu ngora sadesa eta ajengan man perebut wae, teuing perebut naon eta, terikeun alakur, teuing perebut bedug, perebut kohkol. Aya di dieu nu kitu, Bu. Moal meureunyah di dieu mah. Ceu urang nitak calon kiai geus rembung pan budak maena mah eungeun mungeun marah santren, Bu, ayeuna mah budak teh nya. Hayangna sakola bae, betul. Atau buru-buru budak ibu, budak ajengan, budak kiai, titah mah santren, mungen kiwari mah. Titah mah santren, netong mah santren, mungah, siun jadi ustad mah siun mararat, cenah gitu. Atau uwe kiai mararat, kiwari mah bener tuh, Bu. Tuh guru abdi di Tasik usiana 85 tahun, benghar, umroh unggal bulan, mobil balata, sawah hektaran, pamajikan opat garulis. Ilah hayo serius apa rata-rata pamajikan kemah garulis, ibu bener teh? Pamajikan ajengan ustad garulis, nao sababna barokah ilmu, ilmu na ayah di kiai, barokah na ayah di pamajikan, pamajikan nyana, benar. Mata rata-rata pamajikan kiai mah garul cek ibu-ibu di tukang enu ngomong kieu, ah kurang pernah nempo pamajikan kiai goreng. Eta mah nasib. Ayo urang doakeun nya. Para kiai, para jengan, ibu darwakeun sing sareat jasmani rohanina. Sing kompak amin atuh. Nu tukang mah gagaras bae sih. Ngadahar naon sih, Cok? Ngadahar naon itu tukang? Oh, kacang. Kitu aja tembok kacang.
Ayo nyebut Aminah sing kompak siap. Entong bari barang dahar pan teu beres nyebut Aminah. Amin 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 gitu. Ayo. Para kiai para jeung andarwakeun sing sareat jasmani rohanina. Sing sarua atuh. Itu lempeng kitu. Menurut ahli seni, lamun abdi ibarat dalang, ibu-ibu, bapak-bapak nu hadir ibarat alok, ai alok pang kumaha dal. Mun ceuk abdi teh jasmani rohanina. Aminah kitu. Amin. Serius. Ayo siap, siap, siap. Itu sarua jadi huntu siap. Para kiai para jengan ibu darwakeun sing sareat jasmani rohanina sing paranjang umurna. Beras banget kata gendrong. Atupan awe matara heuras ieu ngarokotara bener tak. Lalaki mah rek heuras ge wajar ngararoko barang dahana lu rada terus. Kuring mah pan lalaki wajar heuras ge bo ke lamun aya ceramah abdi ieu di tengah-tengah ya bahasa heuras ibu maafkan rek dihampura moal. Rek dihampura moal. Kajeun bahasa heuras kajeun. Ibu resep nu leuleus nu heuras. Atuh jawab. Ibu resep nu leuleus nu heuras. Oh da teu heuras mah moal asupnya. Oh nya ngaji. Atuh ngaji penceramah leuleus ki moal asup. Ayo siap sakali deui. Ayo amin anu bener. Para kiai para jengan darakan sing paranjang umurna sing ditama-tama rezekina. Ditama-tama milikna. Ditama-tama istrina. Ari ibu satuju entah. Kunaon amin. Kelepasan-kelepasan. Kayak amin kelepasan. Lan ini diburek nyebut amin teu tulus. Jadi heuhaya. Nasi Rasulullah khatimah amin kiai amin. Hadirin rahimakumullah. Yeuh Rajab Isra Mi itu judul eusi nama pengajian betul. Rek Maulid rek Isra Mi'raj tetepi eusi nama pengaji. Aya urang dia lamun mulud dan lamun maulid manggil jaipongan. Aya teu hideung panitiana. Maksud abdi ibu-ibu datang dari rumah masing-masing, bapak-bapak datang ti imah masing-masing niatan ieu teh rek ngaji. Diniatan tadi ce. Kumaha niatna? Nawe teh sauma godin puasa eta mah. Niat mah dina hate rek ngaji mah rek ngadatangkeun kapinteran, miceun ka bodo. Geus nangtung dina panto dangdan nu bagus nu bersih. Bismillahirrahmanirrahim tawakkaltu 'ala Allah. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Kitu henteu tadi. Hey. Terus langkahkan tah kaki nu kanan heula rek ngaji. Tadi kasampean ka tuhula kecah heula suku nu ngalangkah. Poho bae. Baju pake katuhu lah, muka kenca, calana pake lah katuhu, muka kenca. Ibu mah rake calana hente sih. Make calana hente. Hente poho. Coba cabak aya eueuh. Menemen. Kamari mah dicimone ngamuk, ibu mah ke calana hente nangtung. Rek naon kitu make. Adat. Cuman teh abdi mah nanya doang, ibu tadi katuhu kenca heula, aing mah bareng. Cepulah ke kumaha barang makan acara-acara digantung kena yang aceleng bu
Ini Rasul pernah mengatakan maninta qala liya ta'allama ilman ghufira lahu qabla yahtuwa. Orang yang melangkahkan dua kakinya tujuan mau talabul ilmi, ghufira lahu qabla yahtuwa. Dosa ibu jeung bapa geus dihampura sebelum melangkahkan dua kaki kita. Amin. Bahkan cek ulama bu, tidak ada satu amal ibadah yang sebelum dikerjakan geus dihampura dosa kecuali talabul ilmi. Gitu. Nurek ngaji bener-bener niatna di imah datangna pangheulana dihareup cicing bae kieu. Rek nu ngaji saha, rek penceramah kumaha tetep sayah marek ngaji eta nu geus dihampura dosa mah. Amin. Tah ieu tah. Tisu kan ibunya. Tika mana-mana kan? Rek ngaji saha rek nu kumaha saya marek ngaji niatna ge pantah pangharepna ibarat emas mah 24 karat ganjaranna. Mah amin, amin, amin. Nu di tukang mah satengah sapotong niatna. Atuh pan nu di tukang mah ngomongna gigi, ah aing lamun kiaina rame aing moal balik mun teu rame, balik aing mah kitu. Mata nu diburi mah satengah sapotong ganjaran lagi nu diburi mah euy 5 karat. Tanu di imah nang ngagoler bae aya ta. Aya kadenge eta mah sakarat. Aya nu sakarat. Kabel. Terus kan, Bo? Terus. Jam-jam urang cerewet ah. Ieu teh Bu abdi malam poe ieu moal ka dieu ieu jadwal mah teu ka dieu. Abdi geus na mobil rek ka Jawa Tengah. Dipikir-pikir na mobil aing rek naon ka Jawa Tengah anu manggil. Itu maning ka dia anu mah. Teruskeun, teruskeun. Bulan depan saya mau ke Sarawak, Malaysia, Bu. Mun aing manggil keun eta ge. Yo niatan pada talabul ilmi. Hadirin rahimakumullah, perjalanan Isra Mi'raj geus arapal kabeh urang di mah tukang ngaraji, bener ta? Ngan ieu mah umal ambil hikmahna bae. Isra dileumpangkeunana Kangjeng Rasul ti Masjidil Haram aya di Mekah. Nah, nu geus ka Mekah mah begitu mendengar Masjidil Haram terbayang mata hate ka Mekah, betul? Ayeuna teh Masjidil Haram teh keur dirombak, Ibu, dirombak naonna? Sumur Zamzamna. Kamari mendengar berita sumur Zamzam ngorotanana 30 meter sekarang. Baheula mah sumur Zamzam bisa disiuk, betul? Ayeuna mah nyorot sumur Zamzam 35 meter setelah pemerintahan Saudi Arabia membolehkan perempuan bawa kendaraan sendiri. Ternyata pamaksiatan manusia itu mangaruhan kana alam dunya jeung eusina. Nauzubillahi min. Eta teh di Mekah. Di Mekah mana ibu aya tukang dagang perempuan teu aya. Tukang dagang nu kumaha rupa tetep laki-laki, perempuan sangat mahal di Mekah mah. Sekali keluar harus pakai cadar. Ayeuna dibolehkan perempuan bawa mobil sendiri, mantak cumur Zamzam nyorotna 30 meter. Di Indonesia mah geus ah tiba heula. Awewe teh nalamprak 5.000 meunang. Malah geus penting mah 20.000 di pulangan. Mantak teureun-eureun musibah di Indonesia mah bener tak? Terus kan Bu. Tah di Masjidil Haram ka mana dilempangkeun ku Allah Kangjeng Rasul ka Palestina. Masjid Al-Aqsa di Pales. Ibu apal Palestina? Apal teu? Ti Cilongo ka kidul. Kawaron eta. Di mana? Kawaron. Kendal, Kendal. Ah penting mah jauh bae Bu, jauh. Masjidil Haram ka Masjid Al-Aqsa dulu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pake onta sabalen sabulan menurut kaul ulama. PP 2 bulan berarti jauh. Eta Isra teh. Lamun urang teu percaya kana diisrokeun Rasulullah jeung kaul ulama kafir hukumna.
Kemudian lamun dimirajkeunan Rasulullah ditaikeun ku Allah di Masjidil Aqsa sampai ka langit kahiji, kadua nepi ka langit katujuh, rop-rop mustawa au ada nepi ka Sidratul Muntaha. Banyak penceramah mengatakan ini kejadian Isra Miraj yang terjadi kepada baginda Rasulullah, kejadian yang spektakuler, yang luar biasa. Di mana nyebut luar biasana? Rasulullah lamun di Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa pake unta sabulan sabalen. Ketika itu Rasulullah pada tanggal 27 Rajab, Masjidil Haram, Masjidil Aqsa sampai menembus langit yang ketujuh, waktuna sapertiganya malam pun tidak. Bahkan cek sakal ulama, bekas tidurna Rasulullah masih kene hanut, ieu nu disebutkeun luar biasa. Makanya Al-Qur'an 30 juz surat Bani Israil itu beda, diawali dengan kalimat subhana, kalimat tasbih. Sababna adatna urang Saudi mah ibu di mana meunang kakagetan biwirna refleks maca subhanallah. Tetangga abdi balik ti Saudi 5 tahun reka pasar, ditanya ku kulate, "Eceh reka mana kaget subhanallah?" Reka pasar, eta kade ya Allah. Ek meuli naon? Ek meuli subhanallah. Jadi urang Saudi mah meunang kakagetan teh refleks biwirna maca turutan kurang dia. Cik ayo urang dia lamun meunang kakagetan ibu-ibu sok maca subhanallah tara. Bebogaan lalaki disebut. Aya urang dulu gitu. Mun kaget hoyah oton-oton meunang dosa. Ganti ayana mah geus hadir mah di mana meunang kaget baca di mana meunang nikmat baca alham, di mana meunang musibah baca inna. Ayo meunang-meunang ieu ngaji teh atuh ceuk nya. Di mana meunang kakagetan baca bareng subhanallah, di mana-mana menang nikmat baca alhamdulillah, di mana-mana menang musibah baca, di mana salaki nikah deui baca alhamdulillah. Ayo bareng-bareng sia mun teu ngajawab nyihun tu. Di mana salaki urang nikah deui euceu baca, saya nyebut haram jadah sahaya. Innalillahi innalillahi. Abdi rek nanya ke ibu-ibu tolong jawab bu. Ima hati ke hati. Lamun salaki ece nikah deui nyeri henteu? Jawab nu kata jawab salaki nanyandung sia. Lamun salaki ece nikah deui nyeri henteu? Nyeri cenah. Pak nyeri. Nu nyeri naon? Oh hate. Dari gitu. Hate cenah, Pak. Ai suka dibujur. Jadi nu nyeri hate. Eta nyeri hate bisa ditahan teh, Ce? Jadi morojol bae. Bu. Bu. Nyeri hate mah bisa ditahan loh, Bu. Kata siapa? Kata penyanyi dangdut Iis Dahlia. Ibu kenal teh Iis Dahlia? Udah nini-nini apalin. Kalau sakit hati dapat aku tahan, tapi rasa malu tak dapat aku sembunyi. Tapi bisa apal. Nyambung terus ibu-ibu mah. Kata kurang meresep di mana ibu-ibu diharap ngaji resep sekali daripada bapak-bapak. Kamari ngaji di mana tuh di Leuwih Damar, bapak-bapak mah diharap atau kaku urang ngalagu naon-naon itu bisaeun nya mah. Urang ngalagu itu benar-benar ki bae. Bapak-bapak mah kurang seni. Paling senina kita mah iwak peye. Terus kan bos. Capek tuh sih. Urang capek. Nungguan ti jam 8 dibayar terus ngomong gitu sih aco, dibayar nyaho dibayar atau dibayar mah balik kita dikit
Tinggal timbul pertanyaan. Rek naon Kangjeng Rasul diisrokeun jeung nimeratkeun teh Pak Haji? Jawabannya ada dalam Al-Qur'an. Urang aoskeun Al-Qur'ana. Siap ngupikeunana siap? Sing ponok sing panjang ngaji Qur'ana. Jawab sing ponok sing panjang. Ibu-ibu resep nu ponok nu panjang. Tugas ibu mah ngajawab lain hahaha gitu. Lah abdi mananya tiba secara kamari di Cimone ibu resep nu ponok nu panjang ibu-ibu nangtung mari kieu turak cangkeng. Rek nu ponok rek nu panjang kula mah beuki. Naon beuki? Ti nyamuk. Ayo ngaji Quran ieu kupingkeun tadi Kiai Badru atos ngaos Quran abdi ngaos Quran deui. Kupingkeun siap? Heh. Al-Quran dibaca tengarti menang pahala, mendengarkan saja sejak ngagungkeun kenging pahala. Siap ngupingkeun anak? Nyebut Allahnya siap? Ayo nyebut Allah mudah-mudahan boga hutang sing engal kabayar. Tanu tarik nyebut amin gede hutangna urang nyaho. Ibu boga hutang teh sih? Hutang naon? Bang naon ai di bang naon? Anu Bang Emok aya. Kieu ieu Kang Bang Emok teh ibu-ibu teh arah remok. Aku berjanji gitu. Aya di dieu kitu. Iya amit amit. Sugan teh Allah. Aya nu kitu di dieu? Aya. Eta teh lamun bayaran teh lamun can datang saurang nepi ka magrib ditungguan bae Kang. Aya nu kitu. Amit amit. Sugan teh euweuh. Paingan Rasul dulu mengatakan kemah di akhir zaman ye, racun jerona bakal dimerekan kumadu ayeuna. Jiga nu heueuh teh meni Al-Fatihah meni kitu. Aku berjanji padahal eusina teh teh riba bener teu? Bang keliling bang nu kitu eta teh riba naon sababna rentenir betul? Cek ibu-ibu di emang riba nu kitu riba haram. Ya tah. Cicing-cicing di ketugena. Tuh, di bure nu ngomong ki ai butuh ai. Mun teh kadenge ku aing. Butuh-butuh. Ya hukum mah teu bisa dikalah ku butuh, sekali haram tetep haram. Aya bujangan jeung parawan tengah peuting keur kikituan engkung-engkungan. Kanyahongan ku hansip jeung hansip dosa sia can kawin. Eta ceuk budak ngora butuh pahansip teu meunang kitu. Sekali haram tetap kenunges manges ibu. Ayo saya baca Quran. Ibu bilang Allah yang khusu. Mudah-mudahan besok menang duit. Bayar langsung tabang teh. Amin. Nges kabayar lunas ek nyokot timual. Kalau bikin gede. Itu ibu masya Allah. Ngestong jokot deh, begitu ditawaran deh, ibu udah lunas ya, udah lunas saya ibu kemarin ambil berapa? 5 juta boleh, sekarang 5 juta, 10 juta boleh ibu, langsung ke ibu. Dulu aku suka padamu, dulu aku memang suka. Dulu aku gila padamu, dulu aku memang gila. Oh nyokot deh siap, menyokot deh awas ya. Siap. Urang wangsul deui. Rek naon Rasulullah diisrokeun jeung dimiratkeun teh? Bismillahirrahmanirrahim. Menahan teu, Bu. Ibu hayang boga budak suarana anu sayang. Nya urang bae atuh. Gede toing sih. Pernah ngomong-ngomong. Tuh. Atau di bori mah ngomong nakia nukia cina kumah nyusu na eh. Mengerek nyusu gitu. Ya. Abri malah yang menegong ya. Tatang Khairuddin tahun 90 pernah jadi juara MTQ tingkat provinsi Jawa Barat. Juara kahiji hari tanu final 10 lusa 8 tedaratan. Atuh panitia na bapak urang nya heuh.
atau menang juara kahijinya orang-orang itu sorangan batur. Tapi timana hadiah beli mah di pasar. Aya nyebut alun anu kompak, bon nyebut alun kompak itu ngarora kene, huntu masih kene utuh nyebut alun sing alus. Kahul kaluhur. Allah, kitu tong anyar, tong kitu. Mun kemari ngaji tadi menes ibu-ibu nini-nini malulu di hareup teh. Aya 20 diitung teh. Hayo mah nyebut Allah cicing nu ngarora, dalih nyebut Allah nini-nini mah teu bisaeun. Yo yo. Eh nyebut Allah sing kompak siap tong eleh ku jaipongan beri urang cik kuya lamun manggil jaipongan lamun cik sinen teh kieu ngahiliwir angin bijil tina tungir tak aki-aki di buri beri ketomak tomak. Aino apa langit ngahiliwir bijil tina tungir naon eta geuning budaknya hoan hitut sanajan hitut aing keluar geura biwir sieun mah top lah ngaji Quran nyebut Allah nih anyeun teh harayang siap siap nyebut Allah siap ayo nu kompak abdi malai cerewet cekang jero sulat taqumu sa'atu hatta la yabqa ala wajhil arabi man yaqulu Allah Allah Allah. Kiamah tidak akan buru-buru terjadi di mana di alam dunia masih kena bibir banyak yang nyebut Allah Allah Allah. Siap nyebut Allah nak kompak siap. Ayo. Tinggalkeun ka dia. Pepangan abdi bakal mimpin ibu-ibu di mana pandang abdi kieu terus nyebut Allah. Nah, di mana pandang abdi upereun. Siap. Mun teu visual siap. Rek naon Rasulullah diisrokeun jeung dibidatkeun. Bismillahirrahmanirrahim min linuri min ayatina yo ibu punao nu ponok nu panjang apa ibu tiung hidung nu panjang atau dari pinu panjang dibayar mani panjang tuh meninggal ibu Allah linur yahu min ayatina cek Allah aing rek namongken min sebagian tanda-tanda kekawasan aing cek Allah sehingga ketika Isra Mi'raj terjadi kepada Rasulullah berbagai tamsil ditinggalikan ku Allah kepada Rasulullah sampai surga dengan neraka ku Allah ditinggalikan ka Kanjeng Nabi besar Muhammad. Begitu Rasulullah naik kendaraan buruk dihapit dua malaikat ibu Rasulullah di depan Rasulullah aya setan ngahalangan bari mamawa obor cik malaikat Jibril Muhammad tu setan menghalangi perjalanan kita bacakanlah doa. Terus Kanjeng Rasul maca doa, seketika itu setan langsung ngacungkel. Artinya, setiap perjalanan yang menuju ridho Allah, loba halanganana, bener teh. Kemudian pembangunan masjid ye, aya bae panjelema teh. Mere henteu digawe henteu ngomong bae, aya kitu aya. Tingakeun nu kitu mah. Bener teh. Itu nyumbang henteu digawe henteu ngan ngabacot teh malulu aya nu kitu aya mana jelema aya eueuh atuh nurutkeun nu kitu mah moal ngabangun bener ta ya hadirin rahimakallah jadi DKM mah matak DKM mah dikuru eta ngabangunan umum mah kitu kudu torek ceulik kudu mata buta ih. Terus Rasulullah melangkah lagi dengan buruknya bu. Telilain unggah gogoroan belah katuhu ka Muhammad, Muhammad. Kukang jeng Rasul nu gogoroan belah katuhu boro-boro di temalan, di tengok hente. Terus datang rinu kencah gogoroan Muhammad, eren hela. Tuh ditingali-tingali acan ku Rasulullah. Atau cekang jeng Rasul te Jibril, itu nu gogoroan sahan nu belah katuhu.
cek malaikat Jibril Muhammad tanu gogoran belah katu teteh panggro Yahudi Muhammad nu belah kenca panggro Nasrani Muhammad lamun kumana dicumponan panggrona katu hujeng kenca pasti ke umat mana cenderung kada Yahudi jeng ka Nasrani tapi Rasulullah alhamdulillah ketika diseru ku Yahudi jeng ka Nasrani jangankan ngajawab nengok pun henteu naon sababna Rasulullah mangges apal geus nyaho nu kira-kira teu nyalametkeun ka umatna mah Kangjeng Rasul mah tadi lakonan geuning nanyakeun ka malaikat Jibril sabab Kangjeng Rasul mah pura-pura bodoh tajahul ngaranana beda jeung urang-urang mah teu bisa ge asa pinter bae bener teu Rasul mah henteu. Dulu Rasulullah ketika diisrokeun jeung dimiratkeun teu ngajawab kana seruan Yahudi jeung Nasrani tapi kunaon kiwari umatna ngaku umat Islam ngaku Muhammad jungjunganana tapi pakeana pakean Yahudi jeung Nasrani betul ari ngaku umat Islam ngaku Nabi Muhammad jungjunganana ibu ka pasar tara make tiung aya urang di kitu. Atuh pan ketingali ku abdi gaya ini marketing kabeh tuh alhamdulillah dakeur ngaji ayo nama isukan mah biasa we ka warung make kutang sempla beda katingali ibu lu tara biasa make tiung maka tempo ku abdi gaya nyengsol tiung nanti atong-tong di bener ke dakanya hoan ari ngaku umat Kangjeng Rasul ari pake calana ponok aya di dieu nu kitu pemudi atuh moal nanyakeun kurang mah apal apan rek ka dieu teh tah apal tah melok nanti di Alfamart bener teu tah budak saha tadi tah make calana ponok kaos beureum calana hideung bukna sakieu bodas budakna teh eta mah masyaallah dihareupeun mobil urang eta mah dituturkeun bae teu disiap ieu atau resep nempona pulus ya teman Masya Allah emeh dia teh belok kiri langsung disiap ku supir teh buka peci kaca kahanapkeun urang nolol na kaca kieu anjir pulus eta teh umat Islam kawas kitu teh ngaku nama umat Islam pakeana Islam lain lain pakeana Yahudi betul ah, selamat datang ya Ikoba ikatan itu Kori Banten, mangga Kang. Dulu saya pernah manggil di Karawang. Alhamdulillah. Eh langsung wali teh. Rame bu, ya alhamdulillah. Teruskan. Mau capek? Sanu capek? Oh, ibu dibayar deui sia. Aya deui ayeuna ibu di Karawang mah, Bu. Ibu-ibu teh make calana panjang tapi ipis. Calana naon sih ceung ngaranana eta? Tah, Kang, lencing. Bangga Kang. Yang namanya calana legging, Bu dengerin nih. Calana legging teh calana ipis keur di jero, terus ibu mah kudu make legging teh make anerok supaya ibu melangkah teringan itu tujuan anak. Ima make legging teh pake anerok, ih mit amit. Ai bujur gede calana jero mereka tingali segitiga na cici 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 cici. Hahaha nyengir. Eta di tukang dihareup ku kadungkuk eh. Ketinggali biwirna ih. Atuh boro-boro abdi ngora kene aki-aki nepung ngadungku kuat ku sapandana, cek aki-aki goblok eungap aing jantung beak aing. Inilah zaman ayeuna, umat Islam di Indonesia berhasil Yahudi dengan Nasrani dakwah kepada umat Islam. Walan tarda 'ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Sampai kiamah yang bakal datang Yahudi jeung Nasara muaril bawen ka umat Islam sehingga umat Islam itu hatta tatabiya millatahum ikut milah mereka
Cek sakon ulama milah teh adalah budaya, cek sakon ulama milah teh adalah agama. Matak seribu macam cara kumaha umat Islam supaya ngikut akhlak dan budaya kepada mereka. Oh, ibu. Tak cek lagu India nama kieu. Kajen ngalagu India kajen. India teh ngimporan nyanyian ka Indonesia nyiniran tetepungan urang teh ka harti. Tune be jenetena ziyada kia metera ho gaya mene wada kia ho tune be jenet ngarti ente ya teh paingan molohok wae aku teu ngarti sugan teh ngamu ai ibu teu ngarti sarua nya urang mah sanajan teu ngarti ge bisa ngira-ngira euy. Ya urang kira-kira ye. Cek Indiana kieu. Tune be jenetena ziyada kia. Di Indonesia loba nu gila. Metera hogaya mene wadakia di luhurna gaya teu make calana. Ada kan pada usum, ibu enak tiga usum, usum. Masya Allah, kamu ada mengomong ke motor ninja. Masya Allah, kita wewe di hana. Wah, menisu nyoko susul, nuhul ke jerok. Amin. Itulah hadirin rahimakumullah. Mantakan hati-hati ibu, zaman kiwari. Mun ibu hayang budak, aduh soleh. Tong sakola umum doang, gagal sakola umum doang, betul. Nah, sababnya tempatnya di sakola mah. Lu mabok tempatnya di sakola, betul. Nureun-nureun meh-meh usum loba di sakola, betul. Tawuran budak sakola, betul. Aya di pasantren, tawuran pasantren itu iya aya teh. Eueuh, sugan pasantren itu patawuran di pasantren marbotkeun bedug eueuh. Betul. Apaan Pak Haji abdi mah sakola nage sakola sanawiyah, budak nage aliyah. Rek sanawiyah, rek aliyah tetep yang namanya sekolah kebebasan, betul. Gunung Galunggung Tasik Malaya beuteung melenung bapana teu aya. Aja. Ono. Betul. Aya di dieu kitu aya. Loba. Baheula mah lamun aya reuneuh budak memeh geuweuh nikah teh rame, aya mah teu rame ieu. Geus biasa. Eceu ka mana bae eceu tara katingali teu ngaji. Alhamdulillah abdi teh ieu sibuk kurseun budak kakarek budak kelas 2 teh geus reuneuh alhamdulillah. Hei. Amin. Matak cek sinen urang Karawang kieu kajen nyinden kajen. Karawang kota berjuang. Cicing sopoh deui ieu. Cianjur kota bertempur urang Cukuya nu balalageur. Bayar bayar. Parawan zaman sekarang ye urang Cikuya nu balalageur susu ajur sesabatur bener teh pemuda neng baheula mah teh nyakeun ka kolot urang tah baheula mah dikawinkeun teh ku kolot bener teh mak teh nyaho salah kinu mana dikawinkeun we geus da can jadi susu-susu acan geus dikawinkeun. Atau panganan pengantin teh neangan susu awal sarakina teh. Atau ayah-ayah nges 2 bulan di teangan teh ayah. Ngejenol gede weh. Atau ayah nama budak teh memeh kawin SMA lari pagi. Abdi na mobil ini masya Allah iya na. Cilongok cepat kemis. Cilongok pasar kemis. Cikuya. Gila ingat. Bener kan? Aku mis acur cana naon gitu. Masya Allah. Boga we anak hiji atas susu teh bisa disampaikeun ciut. Ih gila aingah. Teu ayeuna. Atuh boga budak tua pake mun jepretan anakna ciut jepret. Katakan hati-hati. Budak mah bu cicing ke di pasar teh bari sakol. Sakola. Tak abdi santri seueur tu di bumi. Hei budak santri, tong jadi kiai kabeh. Naon sababna? Lamun jadi kiai kabeh moal ngabangun.
Disiku ya kiai kabe ai genepan rek bangun masjid, ieu kurana, ieu hadisna, ieu kurana, ieu hadisna, mana duitna? Bener teu? Nu penting mah budak mah kuat agamana, betul teh? Bisa maca Quran, betul? Ibu boga dulu boga anak opat, hiji jadi abri, jadikeun abri Bu, cicingkeun di pasantren, bisa maca Quran, agamana kuat, alus teu abri bisa maca Quran. Bagus. Nuka dua perempuan jadi ke dokter bisa maca Quran kuat agamana ada cicing pasantren bagus teh dokter bisa maca Quran bagus. Nuka tilu jadi konglomerat cicing ke di pasantren bari sakolah nanti jadi konglomerat kuat agamana pinter maca Quran bagus. Nuka opat jadi ustad pirak ustad teh bisa maca Quran. Ke ibu bisa sakarat kerek mau teh pan sakarat ya ibu teh keur sakarat cekleuk cekleuk anak teh daratang nu abri make pakaian abri deukeur tugas. Nempok mana ke sakarat cek abri nu cikal ke adi-adina saudara-saudara sepertinya ibu kita sedang sakarat kepada adik-adikku silahkan ambil Quran kita bareng bersama-sama baca Quran siap cek kabe adik-adik baca Quran kabe atau pen cikal abri kabe abri baca Yasin konglomerat baca wakinya dokter baca Rohman ustaz nu tadi nalkiran baik kan cepi lindungna. Aja kata abri Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin bisa maca Quran mah lembut suarana betul tuh dulur abri aya opat abri bisa baca Quran halus tuh kieu Yasin wal Qur'anil Hakim jadi konglomerat pengusaha sok bisa baca Quran kuat agamana bagus. Tong cara ayeuna ayeuna teh Indonesia teh keur dijajah ku deungeun-deungeun. Bangunan-bangunan yang tinggi. Rusualayan-sualayan anu alus dumonapi di Indonesia nu bogana lolobana lain nu urang Indonesia, betul? Nu urang luar negeri. Ramayana nu urang mana? Nu urang luar negeri lain agama Islam boro-boro nu bogana. Direkturna Ramayana mun ibu hayang nyawa ngarana saha Liang Tai. Urang mana? Alfamart Indomart sanu bogana tekoseng. Pamajikanna can cebok. Artinya urang Indonesia mah eta nyekel piriwit di hareup trik terus. Ya jadi tukang parkir itu baheula. Nah, sababna sumber daya manusianya. Betul. Teka ayo budak sakolakeun sing tinggi tapi tetap catatan agama yang paling mendasar. Betul. Kitu ibu sadayana. Lamun urang teu bisa maca Quran budak diantep ku ibu jeung ku bapa yeung ngantep teu bisa maca Quran, teu kuat agamana, teu bisa agama. Ibu cek Rasulullah ibu jeung bapana teh haram asup surga. Dayus nauzubillah ini. Kudu bisa maca Quran umat Islam mah ieu mah umat Islam teu bisa maca Quran. Rek ditu ka mana atuh? Aya nu kitu di aya. Geus kolot mah hese. Tuh bos limbah kamari di pesantren abdi datang hayang bisa maca Quran. Pah bulan can bisa kewe. Ngemikir ka ayeuna can bisa kewe. Innahu kana tawwaba. Ayo Mas, innahu ka wa tambaga. Da tuman. Di bangana we tawa cing tambaga. Oturang mending sendiri biwir urang innahu kana tawwaba innahu kawa tambaga. Hese bener mah geus kolot hese. Sirotol ditolol. Lazina tadina. Sirotol lazina ditolol tadina. Cekuna teh sia tolol tadina. Nyeri hati, nyeri biwir urang nontokeun. Goyiril, ayo, gurawil. Terken bener. Ngeskol susah. Atuh pamajikanna ge sarua, ayo Bu, sirotol, cinoton. Lazina adina. Sirotol lazina, tontoton adina. Am nyatu amama daang. Ese geus kolot mah. Iya kana budua, iya kana bedua.
Iya karena budua. Iya karena berdua. Budua, berdua, bertiga. Apa yang salah ke si aing? Orang mani capek. Artinya nggak sekolot mahes. Es. Teruskan bu. Sebabnya Al-Quran itu mujizat Rasulullah yang sampai sekarang masih ada. Rasul mengatakan abdalu ibadati umati qiraatil Quran. Pang abdul abdullah ibadah umatku maca kur. Ibu berangkat umroh Masjidil Haram imamna iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Enak deh. Mangkat ka dieu uih di Masjid Al Muslim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Geuna henteu. Tidak pernah bosan telinga kita mendengar Al-Quran dibacakan walaupun lagu itu-itu juga, betul? Mantap Al-Quran temenang di lagu-lagu kenurang, bu. 30 lebih provinsi yang ada di Indonesia membaca Al-Quran harus seninya Arabi, tidak boleh seni masing-masing daerah. Maca Fatihah, bong-bong urang dia, iya kana budua, iya kana stain temenang sia. Urang Bandung maca tabat kieu eceuk tabat yada abi lahabi wata beuteu meunang eta asli lilin. Pemuda mentang-mentang hobi dangdut maca Yasin lagu dangdut Yasin wal Qur'anil hakim. Eta Asep Irama eta. Ya temana? Itu Al-Qur'an. Jangankan Al-Qur'an, lagu kebangsaan Indonesia dilagukeun teu puguh teu meunang. Lagukeun daerah teu meunang, urang Makassar, Sulawesi, urang Madura tetep kudu kitu. Indonesia tanah airku kudu kitu. Bong-bong urang Banten, Indonesia teu meunang. Apalagi Al-Qur'an ya. Itu jadi kudu tartib sakala rupake. Naon cenah tartib teh wa tusaiin fi malihi. Neuneunkeun hiji perkara di tempatna. Kitu tah qori tadi Kiai Badrussalam. Eta teh seorang qori nasional internasional. Tuh bismillahna kan halus. Bismillahirrahmanirrahim. Eta boleh ada ilmunya. Tapi Kiai Badrussalam ketika jadi imam jumaah tong kitu. Ngomong jadi imam, ngomong kori, Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Cuk makmum aing kumaha ngamina, nah teh wala boli. Kabur. Azan juga harus tartib, jeung harus tartib. Seorang kori azan, Ayyadassalam. Waktu manggil mau ajan mau sol ketika anak pamajikan lahir pengajanan budak nantong gitu berosot lahir pamajikan anak-anak dari cokot nyobong-bong kori ngajanan menikah budak kita jelajan ajan Mekah berosot langsung Allah itu budak menikah gentel-gentel jadi kudu tarti. Santriku lah tadi ditunya bawang alus soran ajan can bisa lagamna ayana sholah ayana sholah temana kabur jadi kudu tarti astagfirullah teruskan bu kenai malin ngaji ya bener tak ngaji mah buka kitab ngaji iya mah ceramah mah iklan ku mah supaya laku bener tak baje pakai seni, betul? Pakai seni, tuh di masjid sobat tuh pakai seni mau ngenahan iya, sok ajan ke lohor budak ngora, tuh pakai seni, Allah wakbar tuh DKM langsung ngajel, masyarakat cari cingwai keluar udah bawa pentungan, serang atau baik mau ajan gelo mau ajan pakai seni. Ayo teruskan bu, capek ibu. Udah capek.
Allah. Eh, minum-minum tuh rujita, cicing bayat tuh. Ibu ya hadirin Allah. Terus terakhir. Setelah Rasulullah SAW diserahkan dimiratkan, menang naon? Menang tugas di Allah, salat yang lima. Setelah Rasulullah bertemu dengan zatnya Allah Subhanahu wa taala, kembalinya Isra Miraj, Rasulullah menang salat nu lima. Ya hadirin rahimakumullah. Jadi inti daripada Isra Miraj adalah salat yang lima waktu. Mudah-mudahan ibu-ibu tong ninggalkeun salat, amin. Bu. Bu. Lamun ibu hiji keluarga bisa ninggalkeun salat, seret kana rezeki ibu. Salatnya lain ka hujang lain ka hayang Allah, ka hayang urang jeung urang-urang kene sanajan sakecamatan ieu, sanajan sakabupaten Tangerang teu salat, Allah mah marugi, betul. Jeung urang-urang kene salat teh, Bu. Mantakan kade kana salat tong talang. Tong talang ke mudah-mudahan ibu nu rajin salat mah insyaallah, Bu. Ka Mekah bakal cepet, amin. Inu hadir ibu sadayana abdi nanya yeuh, lu loba nu ka Mekah loba nu can yeuh? Nucan ke Mekah, hayang ke Mekah? Sok jawab, hayang ke Mekah, nucan ke Mekah, hayang ke Mekah? Yakin hayang? Teu bohong, teu bobodoan. Serius, hayang ke Mekah? Ngeus daftar encan. Atuh kalau ke Mekah. Ke Mekah mah daftar heula euceuk. Nu taun 2000 geun nu daftar can perlu aya ke Mekah can lumuk. Komo ceuk can daftar-daftar acara hayang ke Mekah? Tapi insya Allah, Bu, Allah mah kawasa bener teh, Bu. Tetangi abdi kamari daftar budak ngorakene umurna 18 tahun daftar ke Mekah. Nah ayeuna menang panggilan, eta komputer salah nulis, lain 18 tahun jadi 81 tahun. Barang dipanggil teh ka depan, Neng Eni, Ma Eni, cenah Ma Eni, sini Ma Eni. Ayo, Eni lain, nya Eni, Ma Eni ieu mah abdi. Umur sabara? 18 tahun. Ini 91 tahun. Salah komputerna nulisna. Jadi ka Mekah hayra tuh nasibah kitu babarieun Allah mah bener teh. Matak ibu lamun hayang ke Mekah, sok abdi nanya, Mekah anu Allah atawa anu presiden? Mekah nu Allah apa nu Raja Salman? Nu Allah, Madinah nu Allah nu Raja Salman. Berarti lamun hayang ke Mekah Madinah ibu mentana ka mentana ka Allah. Iraha mentana nu alus ceuk dina kitab di urang mah aya saah ijabah. Naon saah ijabah teh? Waktu-waktu di mana urang ngadoa diijabah. Iraha sepertiganya malam ibu sing rada rajin hudang tengah peuting jam 3 bangun jam 2:30 hudang osok tara. Sok alhamdulillah sok naraon bahasa goreng banget kiih atuh tong kiih ting miwis kitu ni kiih awewe mah kiihna disada harusna rupa-rupa lain ngaheos anu anak opata Coca-Cola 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 mun parawan ngeunaheun sprit. Awe mah makhluk antik, masya Allah, hitut nanggi rupa-rupa. Parawana sorana punteng. Munrana seper mangga. Mun ini sawiosa. Tapi mudah-mudahan ibu sing saroleh, amin ah. Punten, Kang, kebahagiaan dunia lain diukur ku duit. Kebahagiaan dunia lain diukur ku jabatan. Cek Rasul arbaun min sa'adatil mar'i. Opat jelema bapak bakal merasakan bahagia di dunia. Yang pertama, antakuna zaujatuhu solihatan, boga istrinu soleha. Mudah-mudahan ibu sing saroleha, amin. Nukumasi pahaji nu soleha teh cek Allah. Pasalihatu qanitatun afilatun awewe nu salihat teh nu taat ka Allah turut ka Rasul turut kana parentah salaki salagi parentah salaki ayana diridho Allah jeung naek ngaraksa harta salaki harta pamajikan harta salaki harta dirina maksudna ketika suami eueuh diim
Salaki mangkat ka mana-mana, istri soleha matara ka mana-mana, pandai ngaraksa harta salaki jeung harta dirina eta istri soleh. Ima salaki karek genepulan ka Saudi eueuh SMS, eueuh wesel, eueuh telepon, langsung dangdang. Ngomongna teh paling ngaringna modar salaki aing mah. Tas magrib langsung dangdang ceuk tatangana teh. Leceh rek ka mana sinarieun dangdang? Araratel aing ah. Ngece bareng kamana ngecer aing ah. Bareng. Istri salehan nu kumaha deui nu nyaho kawajiban ka salaki. Kitu aya kawajiban ibu ka salaki aya. Wa yajibu alal mar'ati dawamul hayai. Wajib ka si pamajikan hareupeun salaki kudu era. Jawab, ibu sok arara tara ku salaki. Salaki na ge eupi ka eraeun ah. Ieu mah anyar kawin diuk duaan, hayang hitut meni era kieu bae. Cik salaki ku naon neng era bisi kadengin ku salaki neng ku naon jadi beteng beretak lompat ke kamar di kamar ngoci sorangan dibekehkan era haripun salaki ayina ngesboga anak opat ke boro-boro salaki ke diuk liwat haripun salaki gublak kipak boro-boro punten ara ayak uyang ciku yano gitu ayak ayak kadia coba kadia ngajajar di dengan jajar kurang rukiah cuma nukitu rukiah stres itu awet awet ayo nama ayo lalu ditegor salah lain ngawaro kalah ngeyel bener tuh pukuh-pukuh harapun orang itu cek orang dosa siak kalah tulak cangking cek dokter ke kesehatan kan lain kesehatan kesehatan atau ibu lamun kesehatan mantong haripun salaki itu tatangga abdi 2 minggu tuh bisa hitut di rumah sakit bener kemari abdi peting kita nempok kerceri gue di rumah sakit dikit seorang ayang hitut ya ayang hitut abdi di rumah sakit batu mah ayang cager mana mah ayang hitut atau abdi datang melikum hukum salam bener iya ngadu ate ayang hitut ayang hitut bener ayang hitut aduh urang nempot teu mau hitut pohon. Gue bakal kartu dina mobil daek teu mung hayang hitut, daek teu boga. Kamari teh geus kebel geus cenah hitut, digrog ku dokter disuntik bare duit 4 juta tuh hitut teh mahal ceuk, cos dot 4 juta. Sing sopan hareupeun salaki mah salaki rek uih yeuh Siti Khadijah yeuh salaki mau pulang geus dangdan make sesengitan ketika Rasulullah datang assalamualaikum waalaikumsalam ya Rasulullah sengsengit cek Rasul baiti jannati rumahku adalah surgaku kitu mun salaki rek datang yeuh dangdan osok itu tara mun salaki datang make kutang doang dan kutang mun alus bedeh koneng bedeh dihejo talina geus pegat belah kencang udalan otot segera bohlam dah dosa irung ayah huwe lehewan sisi cacing payah ngelor buka acak-acakan salaki buka ke salaki kuat ngajil astagfirullahaladzim salaki kaget mari yang maca ayat kursi yang ini salah balik gitu nanti ibu dangdan depan suami betul ini si sopan dari depan salaki salaki gerdiuk kain ayah salaki ayah malikum salam, cium tangan, salaki diuk, punten akan, gitu sok itu tara. Ima salaki na pantok ngeser. Dosa, dosa. Ibu sarajan rek tolabul ilmi, sarajan rek ngaji, tetap yo minta izin ka salak. Oh salaki na kesare kene tadi hudangkeun, cara ngahudangkeun salaki sing alus. Ima hudangkeun salaki tokeran, udang. Duit balanya goblok duit satu mual hundang ayo lo gitu aya dosa sia dosa sia kumaha ngahudangkeun salaki halus pikeun ya ieu jiwa lalaki ieu ngahudangkeun salaki mah eceu ditiup celina nyontong tarik lalaunan tong kieu batur wase tiup lalaunan semilih wir bisikin karena telinganya halus lembut pria soleh salah kita kalah kerek kalah kerek sekali deh coba pria calon surga kalah bikin kerek trik yang kedua
antelkeun bibir ibu kana jidatna kana tarangna teken saeutik. Can hudang kana wae sakali deui. Teu hudang kana wae, trik nu katilu terakhir. Banyur-banyur sih. Beres sih hayang. Banyur saemer, banyur saemer. Lain kitu aja dosa sia banyur saemer, banyur saemer. Trik yang ketiga, anterkeun biwir ibu kana biwir nyana. Ditekan saeutik dikenya bau-bau sih. Masalah ki sorangan bau. Ditekan kenyot saeutik, gegel saeutik ke salah ki beunta. Aya naon? Akang abdi bade ngaosnya izinannya erek dahar mah tunggus beres da diasakeun itu ieu mah cium tangan. Mangkat salah ki sare deui urang dengan rido suami rek ngaji. Betul? Kesalaki hudang teh geus aya sarupa ngeunaheun. Ieu mah salaki sare keneh mangkat teh tar masak naon-naon oge. Salaki hudang jam 9 tempot teh nutup sisian teh mah aya bonteng hiji ngaguruntul. Dina piring aya duit 5.000 jeung tulisan dibaca ku salaki teh duit 5.000 Kang mah dibala-bala ka hareupe. Yah. Aing pamajikan anu kitu. Aya nu kitu aya Kang. Mana we mana? Tamit rek ngaji kawas kitu. Asih bos ada sing saroleha amin. Amin. Kunaon salaki teh geus betah di imah, Bu? Bisi aya boga salaki teh betah di imah. Naon? Lain salah salaki, salah ibu kadang-kadang mung dangdang dan acan, bener teu? Hareupeun salaki teh dangdang, komo salaki poe Minggu aya di imah. Urang teh dangdang, langsung sugan kopi, bari nepot TV teh kieu we duaan. Cuma kitu ka salaki teh. Salaki keur dahar sarajan urang geus dahar kieu tingalikeun ni hareupeun salaki teh kitu salaki ngesang buru-buru elap ah eta elap kesang kitu masa kitu cuma salaki keur dahar ngesang kalah tulak cangkeng kesang tah susot cuma galak ka salaki teh ke salaki bisa keur dahar aya remeh dina gado buru-buru nyokot elap ah eta rame punten elap cuma salaki remeh makat gawe pada aya remeh tulak cangkeng remeh tarik baju gawe cuman-cuman galak ka salaki dosa sia. Eceh surga ibu mah lain dina duha, surga ibu mah lain dina tahajud, surga ibu mah lain puasa Senin Kamis, surga ibu cek Rasulullah dina karidoan salaki, tah dengekeun jenong. Jenong teh geulis daripada dekok. Mana ke bege jelema rek awe jalan laki jarang nong, eceh daek teh boga salaki rata beungeut taos opa. Otak teangan karidoan salat salaki betul bu teangan karidoan salat salaki loba yeuna ibu datang jam 3 mabok datang jam 3 mabok teu betah di imah akibat naon akibat salah pamajikan atawa dangdang salaki nanti datang jam 3 pamajikan akang kunaon akang teh jadi teu betah di imah kuna nungguan wae urang penting. Cek salakina bari mabok. Bagaimana aku kan betah di rumah. Setiap pulang kerja engkau tiada. Jangankan menyambutku dengan senyum manismu. Secangkir kopi pun tak tersedia. Ho ha ha ha. Mabok. Cek pamajikan teh. Akang tos di mana ieu wengi wae teh atuh akang uih wae tong ieu teh. Cek salakina kupulang malam. Karena tak tahan mencari hiburan di luar rumah. Kajablay. Katakan kade ibu, datang salah kidang dan komor malam Jumat mah langsung nampak. Ah. Bari ibah heula bari tumpah heula kitu. Gitu kumaha. Osok itu. Awe air mah angkot Kang, os angkot, kumaha setoran. Urang poe ieu mere duit ieu 8 juta blok langsung pangbalikeun kongkorong ke peuting-peuting geus. Jiga hayang diperkosa. Hayang. Tah kitu awe ayeuna mah.
Teu mere duit urang 2 minggu, teu mere duit pisan teu boga. Sare tenang kuban we kieu. Nyaho geus lila malam Jumaah hongko di tempat-tempat bujurna teh. Ieu malam Jumaah bari kieu teh. Maaf tidak ada jaringan ah. Mudah-mudahan tong kitu ceum amin. Kitu ka salaki mah ibu sadayana. Ya mudah-mudahan ibu hayang ka surga hayang. Teangan ka ridho salaki. Nu kadua nal kunci kebahagiaan boga anak nu soleh jeung salehah. Hoyong boga anak soleh hayang aranan si soleh. Ya iya eta mah aran soleh mah katahitaina ge soleh. Soleh ngising teh saya teh soleh. Islam itu bukan hanya nama, proses dong, betul teh. Ayo. Mata kan ngaranan budak sing alus. Itu mah cek Rasulullah. Aran teh doa. Mata nanyakeun heula ka kiai ngaran doa ngaranan budak teh masuk lalawara. Tu tetangga abdi eceun geus ngaranan budak teh lalaki lain. Mohon sa ngaranana menang di Al-Qur'an pacek Kang Haji. Heusaha. Ah nyohor. Heusaha nyohor teh pan teu apal Firaun. Sanajan aya nu kokorna teu beunang eta mah laknatullah. Tu dulur abdi eceh saha ngaran budak teh na Al-Qur'an Kang Haji saha Aang. Aturan neangan Nabi Aang aya Nabi Aang kitu. Tanyakeun urang teh eceh eta papanjangna naon Aang teh? Aang jartahum amlam tum jirhum. Tak pas alu ahla zikri ing kuntum la ta'ala menanyakeun ka kiai. Tong cara kolot mah heula baheula mah langka kiai ngaran budak lalawara supaya engka turut si enton teh baheula. Aya ngaran enton di dieu. Abi mah aya ngaran enton. Daftarkeun sakola, ceuk guru teh Bu sangaranna lalawara teh indung teh. Enton. Ibu papanjangna saha? Kitu-kitu kuna pangurus sakitu-kituna sa enton-entonna. Budak sa enton-entonna. Eta kumaha mun jadi lurah engke samutan kepada Bapak Lurah enton. Salusna. Tak ngaran teh sing alus. Tu dulur abdi kasep Bu ayeuna jadi haji ngaranna monyong. Kasep ngaranna monyong. Baheula teh bapana hayang boga anak lalaki maraot wae tatanya ka dukun. Ieu lamun hayang hirup deui tong alus teh ngaran cenah anu parahe teh geubeuratan ngaran. Ngaran semonyong ayeuna geus halus. Kamare ka Mekah cenah teh ieu pamonyong ganti ngarannya ngewe entong aing bisi paeh Kang Haji ah. Ayeuna teh geus haji monyong. Kamari teh nyieun suratan anu rek nyunatan 4000. Apa di handap surat orang ditulis hormat kami Bapak Monyong sakeluarga. Dibaca ku anakna, dibaca ku anakna. Atuh anakna ngamak, Bapak Kang Monyong sakeluarga teh Pak. Oke dibawa ka kula eta surat orang teh geus tong make keluarga. Geus kieu nya hormat kami Bapak Monyong doang. Alhamdulillah hajat kami malam Minggu hujan. Anakna make batik kurang diheureun. Neng sanu aja teh Bapak Monyong doang Pak Haji. Ah budak anu mah meureus tunjung ngaran teh ngaji mah kitu bedegong. Da budak ayeuna mah eueuh kasopanan ka kalau teh bener teh. Loba indung jeung bapa nunjuri hati kana akhlak budak, bener. Baheula mah urang ieu sanajan teh sakola oge, indung dirinya bapa dirinya rek ngaliwat teh pan urang teh sok punten. Bapa punten atuh abdi rek ngalanggung kitu. Aya mah henteu bapana dirinya keur disiaran ku indung pantong. Bajrongnya budak teh. Atuh bapa mah ka ticak beuteung. No. Cek bapa na goblok sia mah. Anak nu tolak bokap sih ngejerok dirinya atuh. Anak ayeuna gelo. Matakan kade ibu supaya bahagia anak urang kita ngaji bari sakol bahagia bu lantaran kieu cek dina kitab muhtar hadis nabi wa doraka nu bakal dijohirkeun di alam dunya di dunya keneh hiji doraka jelema sok ngadarahak batur nu kaduana doraka anak kanu jadi indung setinggi apapun jabatan manusia sebanyak apapun hartana doraka ka indung bapa moal barokah hidup di dunya. Ijarah teh ka Madura ka Banten keliling ai kolot sarangan teh dijarahan aya nu kitu aya. Inung heula jeung bapa ka karek ka wali sarajan jarah ka Madura, jarah ka Banten, jarah ka Rauf makam Rasulullah, urang doraka ka inung bapa mah Rasul moal bisa nyampaikeun hajat urang ka Allah. Mantak inung bap. Rasul ditanya ku sahabat ya Rasulullah saha heula inung heula bapa heula umuka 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 inung maneh inung maneh inung maneh ka karek ka bapa. Kunaon inung heula inung mah beda kanya jeung bapa bener teu? Urang ditimang ku inung baheula mah teu wawuh inung ka urang anak caa, anak caa kan anak maneh. Inung mah kitu sarajan urang boga anak hideung pangkacepna empang.
si raja anu liwat hareupeun urang cah neupeun hidung urang pirapu raja hidung goblok carek matakan tuh nya kade indung jeung bapa mah beda matakan kamari ngaji abdi di Banten lama begitu datang disambut kosidah lagu ibu kosidah pak ibu kaulah wanita yang mulia hahaha capek urang teh bantuan tadi hahaha bantuan ayo derajatmu tiga tingkat dibanding kau mengandung mengandung lagi bang lo batin cerewet nah ibu-ibu metamitnya bila ih anak masing loba naon dua cukup anak dua lamun hiji maot lamun hiji stres kan harapan urang tatang abdi anak 15 alhamdulillah unggal isuk pas saya jeung pamajikanna anak geus capek geus aya ibu sadayana bekal ke akhirat di samping salat kemudian sedekah sedekah yakin eta ya, Bu sedekah tetul bana dan sedekah itu bakal nulungan ke jero kubur amin tos sok koret-koret teuing jelema mah bener ta nu koret mah tara beung hari tara loba panyakit nu koret mah bener ta tong tempo nu beung hari de koret geureun ka dokter geureun ka dokter untung teu modar oge kunaon abdi sok sibuk ke pijai abdi mah lain di India lain sok nyindiran jelema koret ku lagu India urang lagukeun siap moal ka sini dan koret moal kupikeun koret ya lagu India ada Taramere capek jahe keket mengkene kasiran terus kan ya moal ke sini dan koret moal untan koret terpuntan lelah jalma koret kumet heserek mere rajin gesok mere kudu capek gawe munita sok gapla majartih ibadah dasar cap cahe meregehe ulah koreteku raja kaya hang arahirup loba barai tong sieun sangsara pira di dunya ngan sementara muasa lilana rizki titipan harta amanat betul? Najan loba harta muasa nang hati munkasa sama meregese meregehe nah, jam-jam urang cicing ah. Nah, sababna Bu urang teh bakal maot. Maot moal Ibu. Maot teh ngimpi Bu, engke teh cek ulama maot teh ngimpi. Urang lamun ngimpi di udang-udang nu burung asa bener teu? Gurindal teh gebluk na ranyang. Ayo ngimpi hadehna tuh. Kita mau tiasa ngimpi urang teh ngajolor dina imah teh di jero imah teh batur carerik urang nempokeun tong carerik maca tasbih kulantaran torek teh kadengeun
Kayak di mandian, urang teh ngomong ke Amil, Amil, tong tadi teuing ngamandian urang teh urang jadi kayak urut cabut nyawa Amil atau orek. Amun ngadengar moal deukeun ieu ngamandian. Terus urang dibawa ka jero kubur sup, ka jero kubur. Langsung urang diantelkeun pipi urang tah, ieu urang diantelkeun eta tandeuh ku Amil, dikubur urang 7 langkah yang menguburkan urang ceuk sakola urang mah urang dihirupkeun deui. Mata peuntak nyabak ieu kapas, nyabak ieu kapas, ieu kapas. Nyabakeun dieu taneuh. Erek hudang hese, erek nantung komo. Udah gak cerit dirinya ibu, awuh nunga dengeon. Moal, mah nunga dengeon. Ditutup ku Allah, langsung rapat-rapat. Saha nunga dengeon, gak cerit nanti ngais nanya jero kubur. Cek sakol ulama, nunga dengeon iwalti sato kaya, sato, satoan. Hayam, lamun kenyatuan, kerot-kerot, nga denge nuk itu. Sapi, lamun kenyatuan, kia langsung celina kikin, nga denge nuk eta. Kunaon jero mati bisa nga denge, jelema marobatik doraka celina bener tak? Poek ibu urang cerita di jero kubur nulungan iwati amal urang sodakoh urang datang nyai nyai eta nu bakal nulungan ka urang salat urang eta nu bakal nulungan ka urang meumpeung aya kesempatan kene ibu sadayana sok tah masjid ieu teh sakieu megahna teh meunang urang dieu tanpa bantuan ti pamarentah bener tak insyaallah bu ieu nu bakal kabawa mah ka jero kubur nu kieu urang boga duit ayeuna 100.000 can tentu nu urang beting nu supir angkot, beting nu ojek, tapi ibu boga harta 50.000 langsung dibelikeun ka dieu ieu. Acopkeun ka Majlis Taklim ka Masjid Jami, eta harta urang mah nu yakin mah bakal kacana kasampeur ka di jero kubur. Amin. Amin. Abdi ngajak ka ibu-ibu jeung bapak-bapak sodaqoh. Tah, ieu teh bangunan urang sadayana siap. Siap. Hayo panitia sipuru-puru. Urang kusolawat siap. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما إن سابلاه وحيما بلا ديري بر دنيا هنيا tuk makhluk ciptaan salatullah salamullah ala toha salatullah salamullah ala yasin habibillah ya teh geus aja jadi anjan. Entosan. Dengan tiada terduga dunia ini kan binasa. Ayo, entos ieu teh. Entos. Marasihan tadi can. Ya mudah-mudahannya nutus didarmakeun ku ibu sabagian rezeki ibu mudah-mudahan bujeng-bujeng di akhirat bu di dunia ge tukang sedekah mah insyaallah bakal karaos sabarokahna amin capek teu bu mudah-mudahan ibu sing sarolehahna amin amin ibu soleha mah tara pepentaan ka salaki teh tara bageur sakali deui ibu-ibu nu soleha mah tara menta ka salaki mentana kaal tapi hareupeun salaki salaki aya urang teu boga beas kieu hareupeun salaki ya Allah teu boga beas ya Allah engke teh salaki teh ngadengi oke abdi mah yeuh kawe malulah ka lalaki ana punten bapak-bapak ya setuju abdi nyinggung bapak-bapak setuju bapak-bapak kita sebagai suami yang pertama kudu cerdas jadi salaki mah kuma cerdasna yo pak kupingkeun pamajikan urang teh bosenen cicing wae di imah teh bener teu bu tibang dapur koasur sumur kali-kali atuh saburan sakali mah bawa ka Ramayana osok tara ibu aing ngarucel cuma setahun sekali ke kebun binatang weh ngakurkan banget ayo teruskan sorako nasok atu dah sorako mah ngesoknya tadi arek mandai mahayo bener te atu tadi bang tersara 100.000 atu itu bang 1.000 ini 1.000 deh kajian sok hiji kudu cerdas lamun dibawa pamajikan teh ka Ramayana cek pamajikan teh kang pak eta baju alus teh mende berem kumasa lagi cerdas sok ambil nih ayo
tong nu beureum doang sok nu bodas ta kabeh jeung salopna kabeh neng kitu salaki mah sok tara salaki urang kitu nya mah dibayar dibawa jalan-jalan ka Ramayana ceuk urang teh akang alus teh baju tuh engke cicing buaya ge loba anu kitu mah mana luka duana salaki kudu boga ilmu jiwa Kang naon ilmu jiwa teh kudu bisa nebak ekspresi wajah istrinya. Pamajikan teh monyong we sok aya pamajikan monyong di dieu nyahuan urang boga duit 3 juta cani bikinkeun langsung dia si monyong wae ka dieu tah 1 juta monyong kene wae dan kabeh encan tah 2 juta monyong kene wae nyahuan tah 3 juta kabeh tah kabeh karenang monyong kene wae berarti lain hayang duit eta mah emang monyong tadina. Ayo tuh mentan jariah sebab sorangan atuh kan ditu kabeh tuh. Ayo panitia. Ayo ibu-ibu paling itu sok ayo. Mudah-mudahan as-sadaqatu tadfa'ul bala. Sedekah mantak nolak kana cecoba. Budak bodoh wae sok sedekah. Salaki badeg wae sok sedekah. Teureun-eureun musibah wae sok sedekah. Insyaallah dengan sedekah, insyaallah semua diangkat ku Allah ka musibah urang. Amin. Itu ibu sesok mangga-mangga teruskeun. Jam 12 capek ya. Ngumai-ngumai ah. Saya ngomong terana Pak Rawan sih. Berapa Pak Rawan seber gitu. Mudah-mudahan ibu sing salolehannya punya. Aina malam naon bu. Aina malam naon. Mal tarik teh. Malam Senin. Malam Senin. Dimana ibu dangdan. Nawaran kasalaki gede ganyarana. Lain hahaha sok malam senang lain kahayang lalaki mah kudu gitu beres yang ngomong teh kahayang lalaki kahayang lalaki ayah hadisna jenong almaratu ijadaa hiji awewe dimana diajakan ila pirosi ke tempat sare mung dilaknat sia eceur nepi ka subuh penting ayeuna salaki menta neng kah cara rapekan tas hadir lo tekan sekedeng cara bisa gedung doang mung teteh ngeyel lebihkan ke subuh dilaknat sia ece tapi hadis kia salaki diajakan ku pamajikan mungen dilaknat salaki lalaki ma lain pelit lain kunaon salaki lamun diajakan ku pamajikan mung te dilaknat ku malaikat sabab lalaki malamun mung hese dibesak dipaksakan hei paeh wen urang manya lain hahaha tuh gitu hahaha gitu tuh hese nu lalaki mah hese paeh we aja digutu-gutu ge hese nu kaduana ai lalaki mah punten ye dengekeun ieu lamun hayang teu dibere tanyakeun teu dikeun sare nepi ka subuh morotot teh bener teu eta eceh sare tengah peuting jam 3 rek tahajud ieu cek salaki teh neng aya naon keur heula tong tahajud ah naon heula tong tahajud gampang buka mukena layanan heula salaki kitu imah kabo eh tahajud aya ketungguan halanya mohon teme tahajud bagi setengah opat saraki kerek mantel ker nge setengah opat ayo erek moal cek saraki ayang lagi tadi ayang lagi emak mung hahaha cek mikir bapak-bapak sok kita lawaran ntar kusah laki eko pamajikan yo abdi 27 tahun rumah tangan sampai kaya yuna alhamdulillah cana rasa sekali-kali aja nih tawaran pernah orang minta karena pernah orang minta neng iya ati tukang mapatan pamajikan batur sok kita nawaran malam Juma ayna di imah tawaran kalah ngomong bari lumpat tuh ditawaran kayak kokorok sorangan oge jeruk itu ya saya awen apa berperkosa we imit amit engnya hai ibu sadina mudah-mudahan boga anak solehah jeng soleh amin suami nasing soleh amin ibu sing solehah amin nao sabab nak bekal urang ke di jero kubur beh dina berkitu lahairatah iya tah nang panitia ya dengan peringatan Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mari kita jadikan salat sebagai kebutuhan serta sebagai cahaya bekal di kehidupan dunia dan akhirat. Jadi urang teh lain bu lain beban salat teh kudu ngarasa butuh urang teh perlu salat. Salat ngajarkeun hiji kata wadu. Dua, salat ngajarkeun urang kejujuran. Betul teu, Bu? Insyaallah Ibu dengan salat at-tariqu
Enon as-salatu tarikul jannah, salat teh jalan-jalan ka surga. Bahkan cek Rasulullah awalu ma yubil al insan enon awalu ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamati as-salatu. Ke di mana di kiamah pangheula-heula ditanya tentang salat, ija soruha beres salatna beres sakabeh amalna. Mantak taung talangke kudu sol. Geus jam 12 ah janjina ge. Sakitu kita malain ngaji hanya idkhulu surur. Masukkeun kabungah ka urang dieu. Mudah-mudahan urang Cikuya ngarasa bungah. Amin. Bungah teu, Bu? Teu boga hutang asa himpasnya. Engke mah balik ka imah anu nagih tetep nyumput, Bu, teu boga duit. Sakitu Ibu sadayana, hatur nuhun ka sadayana. Mudah-mudahan ieu masjid entong tibang megahna doang. Tadi cek DKM naon cenah? Man bana masjidan fil dunya, bana Allah baitan fil jannah. Lain ngabangun masjid teteh cek sakal ulama sahawai nu ngamamurkeun masjid insyaallah bakal pangdamelkeun di surga imah. Ayo masjid lain teh dijieun doang dimakmurkeun. Sora ajan hayana salah buru-buru sing torojol ka masjid sok itu tara. Alhamdulillah ibu mah di imah lah tong di masjid. Sakitu hadirin rahimakumullah. Yang benar dari Allah, yang salah dari kekeliruan dan kebodohan saya. Terakhir sekali, kalau ada sumur di ladang, bolehlah kita menumpang. Kalau ada nenek-nenek telanjang, apa yang terjadi? Tutupan, di mana salah-salah abdi tolong ditutupi. Al-insanu mahalul khata'i wa nisyani. Manusia tempat salah dan tempat lupa. Hadirin ya Allah wa yakun majma'in. Wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu-ibu tau gak kabubar? Nanti Ikoba langsung tampil ayeuna ibu. Siap. Ibu abdi pernah manggil bu. Bagus bu. Cicing ibu tau gak kabub? Bubar. Siap Ikoba. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Maka ngaturkeun nuhun pisan ka guru urang Al-Mukarram Bapak Kiai Haji Tatang Khairuddin Noparantos Masian Fatwa Tausiah ka urang sadayana. Mangka simak di Masian maklumat khusus-khusus ka seluruh para jamaah entong waka bubar kumargi sebadana ieu aya acara iqoba atanapi Ikatan Qosidah Banten anu Masya Allah bisa ngocok beuteung ibu-ibu deui. Tadi begeng geus alhamdulillah kin aya deui iqoba mangka diharapkeun ketenangana urang sami-sami saksikeun